Naon bos, ini keur ngorek naon Naon sia? sih Jang ngawakong aing lain. Ieu aing keur ngajaran Superblue anyar beuh nang meuli aing tina online ngajaran dia. Tong ge percaya sejak eta mah menang mulung. Cuma bocah pipilueun ngomong. Atuh teh si anjing teu kira-kira si menang mulung, pacar kumaha kalau tira online. Cing balik atuh bos, mana ieu teh nu bener. Kusujang bae lah sebenarnya mah itu menang mulung ieu ti luar beuh. Atuh bae lah bos, nu penting mah bisa keneh dipake. Oh tuh ingat lu ku aing keur diajaran. Diajaran kana ding-ding nunculin bos. Itu anjing keur ke ngagedean, liang lagi ngagedean bawa teu malik sih mending. Dudu kan teu daekeun dengan modal anjing. Nah hanya ari bapak mendingan beungeut beureuh mari uing hejo. Apa sih nyalain bapak aing ha? Boga anak kepercayaan lain anak goblok. Punten mang kunaon euy, sia keur ngorek naon eta? Oleh. Baiklah kumaha maneh we aing pesen pokona mah ulun aya keneh mah pesen rokok jeung kopina ulun aya mah. Terus jajanan jeung bebenyit. Bau naon ieu mang anjing? Paling ge bau hitut atawa bau minyak di dapur. Cing Jang ka ditu kadenge teu. Sok Jang meuli kopi jeung udud cingjung eta. Oh, hah? Hoha si Sujang lain ngomongkeun ke sakala beak kitu. Aduh ari geus sagala mah geura balanya. Nitah aing atuh nitah si Sujang we, goblok. Heueuh nya urang nita si Sujang we lah, ieu mah urang nita si Sujang. Bos kunaon sia? Jang mana geus balanya teh lain eta balanyana. Bos tingali geura tanya tihang teh ieu sora yang pergi sorana ieu oge ngaran menuna tah ieu enter pergi pantunjukna bisa hurung oge bos deuleu. Tuh nya. Anjing serap Jang euy.